Alhamdulillahilladzi ihtasa syahra ramadana bifadilati siyam min baini sairi syuhur wa futiha fihi abwabul jinan bima fihi minas sururi wal hubur wa hayya ahali kulli muwahhidin syakur wa ughliqa fihi abwabun niran wa adda likulli musyrikin kafur. Ahmadu subhanahu wa ta'ala wa huwa ahakkum ma'bud wa a'damum madhkur wa ashkuruhu ala ni'amin tatajaddadu birrawahi wal bukur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh afdalud da'i ilal khairat wa muhadzirin minas surur. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum lil ihtida'i nujum. Ayuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim walladzina jahadu fina lanahdiyanahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Hadirin sidang Jumat anu mulia, sumangga sabadana manjatkeun puja kalih puji ka Allah Rabbul Izzati. Sabadana ngadoakeun sholawat salam ka Kangjeng Rasul. Mudah-mudahan urang sadayana dina ieu sasih anu mulia urang tiasa ngalaksanakeun kana wasiat takwa anu hakikatna ku Allah Subhanahu wa taala diwasiatkeun khususna ngalangkungan lisan-lisan para khatib Jumat. Mangga urang sami-sami ningkatkeun keimanan katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Luyu sareng tujuan urang dipuasakeun kalayan syariat Islam sangkan urang aya dina katakwaan bari takwa anu salares-laresna. Mudah-mudahan dohir sareng batin urang sadayana aya dina takwa oge taat ka Allah Rabbul Izzati. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin sidang Jumat anu mulia, tujuan akhir dina puasa nyaeta lain laparna. Dari sekedar lapar mah teu kedah ku cara dipuasakeun. Seueur cara Allah Subhanahu wa taala keur ngajadikeun manusia lapar. Reku balai, reku kasusahan, reku kamiskinan. Tapi ngalangkungan syariat puasa ieu lain lapar-laparna teuing anu diharepkeun ti manusia teh. Tapi hakikat puasa teh nyaeta mujahadatun nafsi. Atanapi saur para ulama mah didefinisikeun at-taghallubu ala syahwatiha. Ngalilindih nafsu urang. Nyangker nafsu urang, ngalemahkeun nafsu urang, sabab memang dina kahirupan urang ieu anu paling bahaya kana diri urang nyaeta hawa nafsu. Teu aya sarupa oge hiji kamaksiatan anu lain diakibatkeun tina gagalna urang mengendalikan hawa nafsu. Ukituna luyu sareng cita-cita jadi jalma anu takwa, maka bulan puasa ieu sareng syariat saum ieu teh adalah panto. Dadasar pikeun urang mujahadatun nafsi sangkan engkena leres-leres jadi jalmi anu takwa. Hadirin sidang Jumat anu mulia. Ari mujahadah teh ieu perkara anu jadi kunci dina amal ibadah. Loba jalma anu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala tina dasar keyakinan jeung akidahna masing-masing ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi tina sadayana jalma anu ibadah ka Allah henteu sadayana bisa ibadah bari dibarengan ku mujahadah. Mujahadah kudu aya dina salat urang. Mujahadah kudu aya dina puasa urang. Mujahadah kudu aya dina zakat, dina haji sareng dina syariat Islam anu sanesna. Sabab mujahadah ieu mujahadatun nafsi, mujahadah atawa secara singkat bahasana nyaeta sungguh-sungguh nyaan-nyaan dina ibadah ka Allah. Ieu anu bakal nganterkeun amal ibadah urang aya dina jaminan panampian Allah Subhanahu wa taala. Jihad fisabilillah anu secara syariat dina ilmu fikih
didefinisikan ku mangrupi angkatna ka medan perang bari ngangkat senjata nepikeun ka ngabeakeun kahirupan di dinya kured ridho ngaleungitkeun nyawa dina eta patempatan anu mulia. Saestuna teu aya hargana lamun teu dibarengan ku mujahadatun nafsi. Sabab si horeng henteu sadayana setiap jalmi anu angkat ka medan perang aya dina predikat syahid. Nu mawi syahid teh aya nu disebatkeun syahid dunia, syahid akhirat, syahid dunia akhirat. Anu cilaka jalma anu disebutkeunana syahid dunia. Ceuk pandangan dunia unggul angkat fisikna ka Baitullah tapi sama sekali teu aya mujahadatun nafsina. Justru anu jadi panganteur manehanana ngalengkahkeun dirina awakna ka medan perang nyaeta nuturkeun kana hawa nafsu. Naon nu jadi udaganana? Mungkin karena aya haliyah duniawi anu dituju ku manehanana. Tah nu penting pikeun urang sadayana para jamaah nyaeta sami-sami mangga urang seja mujahadatun nafsi dina ieu sasih Ramadan. Dina raraga urang ngadidik diri urang sadayana. Pentingna mujahadatun nafsi ieu Allah gaduh tujuan. Allah ngadauhkeun dina surat Muhammad ayat 3 wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidina minkum was-sabirina wa nablu akhbarakum. Jeung tetela kami bakal nguji ka maraneh kabeh nepikeun ka kami nyaho di antara maraneh kabeh saha anu bener-bener sungguh-sungguh ibadah ka kami jeung saha di antara aranjeun anu sabar jeung kami bakal apal kana hakikatna diri anjeun sewang-sewangan ngeunaan sifat hade jeung gorengna diri urang. Maka ieu puasa teh ujian ti Allah Subhanahu wa taala keur nyaring jalma mana anu bener-bener sungguh-sungguh ka Allah, mana anu saukur ngalaksanakeun cangkangna syariat tapi teu gaduh tujuan secara hakikat. Hadirin sidang Jumat anu mulia, Kangjeng Rasul ngadauhkeun dina salah sawios hadis riwayat Bukhari Muslim, man lam yada qaula zur wal amala bihi falaisa lillahi hajatun fi ayyada ta'amah wa syarabah. Saha jalma anu henteu ninggalkeun tina bahasa-bahasa anu lacut, bahasa-bahasa anu kotor, anu keji, anu jorang. Jeung jalma anu henteu ninggalkeun kana migawe pagawean-pagawean anu kotor, anu lacut, maka teu aya Allah Subhanahu wa taala pangabutuh tina puasana. Maksudna Allah moal malire sakedik-kedik acan tina puasana, tina lapar sareng dahagana tina akibat puasa. Berarti luyu sareng dauhan Kangjeng Rasul kam min shaimin laisa lahu min syamihi ilal ju' wal atas. Loba pisan jalma anu puasa tapi teu meunang nanaon tina puasana kajaba ngan saukur lapar sareng dahaga. Hadirin sidang Jumat anu mulia, mangga urang sami perhatoskeun kalam para ulama di antawisna dauhan Imam Ghazali nguningakeun dina Minhajul Abidin dina Bidayatul Hidayahna. Wa innamal maksud bisyam kasru sahwatika wa tad'ifu quwwatika litaqwa biha ala taqwa. Fa idza akalta asyiyatan tadarokta bihi ma fataka dohwatan fala faidata fi saumika. Saestuna nu dimaksud ku puasa hakikatna nyaeta meupuskeun nafsu anjeun, syahwat anjeun, jeung ngalemahkeun kana energi anjeun supaya naon? Supaya anjeun boga kakuatan pikeun nyieun katakwaan. Jadi intina tina puasa teh nyaeta meupuskeun hawa nafsu. Sabab nafsu bakal leuwih bersemangat jeung leuwih menggebu-gebu nalika dina kaayaan patuangan manusia pinuh ku katuangan. Jeung deui kondisi antara patuangan anu henteu pinuh jeung patuangan anu pinuh ku katuangan, maka eta teh langkung caket kana katakwaan patuangan anu teu pinuh teuing tina katuangan. Ku kituna hikmah puasa ieu teh mudah-mudahan tiasa ngajadikeun urang jalmi anu mampu meupuskeun kana gejolak hawa nafsu sareng tiasa mengkolkeun jeung ngondisikeun diri urang sangkan leket dina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Maka diteraskeun dina cariosan ieu para ulama, maka upami anjeun barang tuang enjing-enjing atawa santen teras dina porsina henteu aya ngirangan
atawa justru kalah kalangkung nambih fala faidata fi saumika atuh kitu mah moal aya paedah dina puasa anjeun sabab puasa adalah taraje sangkan jelema bisa naik kana derajat katakwaan ku cara langkung leket kana ibadah. Wakituna urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Ramadan ieu nyandak tapak anu sae dina diri urang, nyandak tapak anu tiasa ngagiatkeun urang kana ibadah. Sabab teu aya deui pangabutuh urang pikeun kahirupan khususna di akhirat angin kasaean tina ladang ibadah urang sadayana. Oge mudah-mudahan Ramadan ieu sanes Ramadan anu terakhir dina kahirupan urang, dina hartos mudah-mudahan tahun payuna deui urang masih keneh gaduh kesempatan pikeun ngabebener diri dina tobat sasih Ramadan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil adim wa nafa'ana wa iyyakum bima fi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Alhamdulillahil wahidil qahar ar-rahimil ghafar ahmaduhu ta'ala ala fadlihil midrar wa ashkuruhu ala ni'amihil ghizar asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul azizul jabbar wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafal mukhtar sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin al-athhar wa ikhwanihil abrar wa ashabihil ahyar wa man tabi'ahum bi ihsanin ma tu'aqibul laila wan nahar amma ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammad. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izil islam wal muslimin wa adhilla syirka wal musyrikin wansur ibadakal muwahhidiyata wansur man nasara dina wahdul man khadalal muslimin wa damir a'da'ad-din wa a'li kalimatika ila yaumiddin. Allahumma anfa'ana al-bala'a wal waba wal zalazila wal mihana wa su'al fitnah wal mihana ma dhahara minha wa ma batan an biladina hada Indonesia khasah wa min sairil buldanil muslimin ammah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun wa la dzikrullahi akbar astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.